na naon? Burit, burit. Ngabuburit. Nunggu naon ngabuburit teh? Ada. Hah? Ada. Nuju ada orang mana ieu? Sarang saha ieu sadayana ieu? Sadayana di pase ieu ge urang layangan ge di pase. Oh, ngajak ka dieu. Jalan layangan. Iya. Berapaan Bu ieu na? Rupi-rupi pamili nu ieu 8.000. Mohon. Iya, ieu mah bahana benten tina kertas sampeu. Iya, iya, iya. Ieu 5.000. Iya. Anu ieu 3.000, ieu anu 2.000. 2.000 mana? Setiap hari Bu jualan? Terus sasi saumur. Hari Ramadan biasanya sabaraha berapa anu laku sabaraha? Paling kayak 200. 200.000 sehari? Ya, sehari Ramadan, sasi Ramadan. Oh, setiap hari berarti. Jual sarang ieu na teh sama benang. Sama benang. Iya. Benangna sabaraha, Bu? Ini 80 yang kecil. Heeh. Ya. Iya, iya, iya. Beda-beda. Iya, layang-layang bikin sendiri atau napa beli, Bu? Bikin sendiri. Atau gede untung nanya? Iya. Bikin sendiri kan ada biasanya mah di rumah. Di rumah lagi sepi, makanya iya. Jualannya ke sini. Berarti kalau 200.000 itu untungnya berapa 200.000 itu? Bisa 100.000? 100.000 ada. Berarti lumayan Bu ya? Iya, paling beli bahan.